Saya sudah 26 tahun jadi penceramah. Sumpah aing teu butuh amplop, nu penting mah doa. Iya bener ya awewe di curi duit kabeh. Tapi alhamdulillah simkuring bunga ceramah di Kibaru. Mungkin beberapa tahun yang lalu saya sering ceramah di daerah ini. Naon sababna bunga? Di dieu mah ibu-ibuna saroleha. Ki Hoer sukses kabina umat, Ki Hoer sukses kadidik umat. Buktina kabeh di dieu mah awena kompak marake tiung. Alhamdulillah. Di dieu mah kabeh marake tiung. Alhamdulillah. Di dieu mah. Di dieu mah. Atuh ieu sabalik di dieu. Heudak kanyahoan ku aing tara biasa make tiung lagi nyarareng salat. Heuh atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah ngan ibu ayah sedihna saumur jadi mubalik aing kakarak ngaji jigireun rungkun awi kakarak. Tapi kajian lah sok sanajan ngaji dan deket rungkun awi, mudah-mudahan di rungkun awi di poe kiamah sing jadi saksi bahwa orang pernah mengagungkan dan memuliakan ajaran Rasul melalui haul ibunda tercinta Hajah Munjilah Indonesia. Bu, dunia sedang berduka, betul? Indonesia sedang bersedih, betul? Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 256 negara di dunia sedang mengalami pandemi virus corona, termasuk Indonesia. Makanya tiap negara mempunyai aturan yang ketat. Indonesia gara-gara corona kamari ngayakeun PSBB, program sosial, program pembatasan sosial berskala besar. PSBB teu angeus, datang PPKM. Nyawa PPKM PHP-keun pamajikan kami toha. PPKM teh beureuh teu beres, datang di PPKM level 4. Jika bon cabe PPKM teh. Sakieu level 4 komo lamun level 10 ngelel jigana urang. Secara aturan Satgas Covid, aturan pemerintah kumpul ngariung kos kieu tidak diperbolehkan. Tapi berhubung Ki Hoer gede kawani, orang Kibaru besar keberaniannya. Saya yakin bukan hanya keberanian dan kawani, tapi orang Kibaru besar keimanannya, besar keislamannya, besar keyakinannya, karena meyakini acara pengajian bukan untuk mengundang virus corona, bukan menyebarkan virus corona, bukan menularkan virus corona, tapi acara pengajian untuk mengusir virus corona dari muka bumi Indonesia. Betul? Takbir. Liur kabeh. Tukang dagang tepati rame dagangna, jawab yang kompak, betul? Nu ngojek eueuh penumpangna, betul? Supir angkot bingung setoranana, betul? Tukang bisnis arareueuh duitna, betul? Boro-boro tukang bisnis, boro-boro supir angkot, boro-boro tukang ojek. Catat, gara-gara corona mubalik kori bangkrut. Haram jadah ka corona. Kesel aing teh setan. Bu, gara-gara corona tahun kamari bulan Rajab saya 38 panggung Rangkas, Pandeglang, Serang batal kabeh. Pemajikan aing ngadadak jadi begang, kurang berkat. Kemana-mana riweuh kudu make mas, keluar imah kudu make mas, kamol kudu make, ka balai desa kudu make, ka kecamatan kudu make. Tatangga aing masker teu boga kutang pamajikanna dipak. Heuh nu penting mah aya talian rek tukang. Gara-gara corona pemerintah gogorowokan, hei masyarakat Indonesia, sekarang kita pandemi virus corona. Semuanya wajib pakai masker. Bu, saya ketua MUI Kecamatan Caringin. Demi Allah, bukan hanya 100%, 1.000.000% aing setuju. Silakan program pakai masker untuk melindungi masyarakat. Tapi pertanyaan ti aing, apa benar masker bisa menjamin tidak kena corona? Apa benar yang pakai masker dijamin tidak terkena virus corona? Apa benar yang pakai masker terlindung kena virus corona? Kalau memang benar nu pakai masker terlindung dari virus corona, kenapa 800 dokter di Indonesia anu kena corona? Apa dokternya lareng soal pakai masker? Nah, betul, betul.
masyarakat Indonesia wajib cuci. Sintarik semangat, wajib cuci. Bu, kita dukung program pemerintah. Hei, 1.000.000% gua yang didukung untuk menjaga kebersihan diri. Masyarakat wajib cuci tangan. Da aing nurut. Asup ka kantor aing kokobok, asup ka moal kokobok, asup ka kecamatan kokobok, ka balai desa kokobok, ka ditu kokobok, ka dieu kokobok, aing nyatu henteu. Biasana geus kokobok mah daharan. Tungtung nama corona teu beunang beuteung aing kukurupukan. Tapi pertanyaan dari saya, Bu, apa benar nu rajin cuci tangan dijamin terkena corona? Apa benar yang rajin cuci tangan dijamin tidak tertular virus corona? Apa benar nu rajin cuci tangan dijamin tidak kena virus corona? Kalau memang benar cuci tangan menjamin tidak kena corona, kenapa 1.600 perawat di rumah sakit Indonesia yang terkena virus corona? Apa perawat tara kokobok? Pemerintah ngomong doi. Masyarakat Indonesia wajib makan makanan yang bergizi. Ini tah makanan yang bergizi ai mere raskin pan goblok. Raskin beras orang. Nepi teh kaki baru. Paingan beungeut kalau manukos raskin atuh. Raskin anu hejo ngebul bear bulukan aja jika langganan raskin bau dihakan lagi tengenah boro-boro jelemah hayam aing gering adar biasa betul. Tapi pertanyaan dari saya, apa benar makanan yang bergizi bisa menjamin imun tubuh naik menolak corona? Kalau memang benar makanan yang bergizi bisa menolak virus corona, kenapa bupati, wali kota, menteri, presiden Amerika Donald Trump hakanana paling bergizi, termasuk Pangeran Charles, anaknya Ratu Elizabeth, makanannya terjamin bergizi, kenapa mereka kena virus corona? Tapi aing can ngadenge aya nu gelo kena virus corona. Betul. Nu gelo mah boro-boro cuci tangan, cuci banget getara. Boro-boro make masker, baju ge henteu. Sakalina ngahakan nu diruntah di hakanan. Ngan nu gelo boga hiji teu kena virus corona. Naon sababna? Jaga jarak. Aya sia nu daek kadegetan nu gelo. Corona itu Ibu asalnya dari Cina Wuhan. Betul. Naon sababna orang Cina sombong teuing. Dan jelema sombong mah dihancurkeun ku Allah. Tuh Raja Namrud ngaduruk Nabi Ibrahim kirimkeun seekor nyamuk asup kana liang irung paeh. Raja Namrud nu gagah paehna kureungit. Firaun dilelepkeun ku Allah kucuran ku cai laut paeh. Firaun nu hebat paehna ku cai uyah. Ubar nyeri huntu. Raja Abraha wa arsala alaihim tayron ababil. Raja Abraha dikirim manuk ku Allah. Atuh sagedena ge manuk. Manuk siapa leutik jang? Udah leutik keneh siapa? Manuk aing mah sedeng we sakieu mah atuh. Faja'alahum ka'asfin. Abraha nu sombong dibaledogan ku manuk seperti daun di hakanan ku hileun. Tong sombong, Abraha nu gagah paena ku hileun. Tingali Presiden Cina dikirim virus corona di Wuhan Cina, gempar kabeh jelema izin ke Cina biang kerokna. Aya pejabat Indonesia ngomong sangeunahna diuku dihadiri ku televisi, cek pejabat Indonesia, masyarakat Indonesia sekarang sedang pandemi virus corona, yang kaya lindungi yang miskin jangan tularkan penyakit kepada yang kaya. Pejabat Indonesia nuduh orang Kibaru menyebarkan penyakit, dia tuduh orang Cimahi penyebar penyakit, dia tuduh orang miskin, orang melarat menyebar penyakit. Catat, corona biang kerokna Cina. Saya tanya, ayo sok jalan-jalan ke Cina jelema miskin apa jelema beunghar? Sintari kajawna juga nu sieun sia kudu beunghar. Anu sok jalan-jalan ke luar negeri jelema miskin apa jelema beunghar? Pejabat apa rakyat? Orang Kibaru boro-boro ka Cina sia KBTM ge luak lieu aing nya.
Paulina asup ka BTM liuk ka katul liuk ka kenca nyabak tiung nyabak senang nyabak sapatu ai meuli mah meulina mah di Cigomong lagi ya. Orang Kibaru boro-boro naik pesawat sia naik tangga jalan gitu geledak wae. Boro-boro naik kapal udara naik Avanza tatangana ke jendela dibukakeun wae da ooan wae. Orang buktikan bu bener teu beungar di kota Madya Bogor yang pertama kena virus corona lain tukang ojek tapi wali kotanya Bima Arya. Di Bandung yang pertama kena corona lain supir angkot tapi wakil wali kota Bandung. Di Kabupaten Karawang numpang kena virus corona lain tukang macul tapi bupati Karawang. Di Bogor kemari Bupati Haji Ade Yasin, Menteri Perhubungan, Menteri Agamana, aing nanya, eta nu miskin apa nu beunghar? Pejabat apa rakyat? Tetangga aing si Ujang nek kayana macul teu kena corona. Timbul pertanyaan ke orang Kibaru, Pak Ustad, masker tengah jamin, cuci tangan tidak menjamin, termasuk makanan bergizi tidak menjamin, menolak virus corona. Buat umat Islam apa yang bisa menyebabkan tertolaknya virus corona? Nges syaratna ulah loba teuing tatanya ka dokter. Nanya ka dokter mah aing ge lieur. Cek dokter nu hiji, Pak Ustad, corona empluk jahe digeprek minum cager. Cek dokter nu hiji nggak bisa Pak Ustad. Corona itu penyakit yang mematikan. Jutaan di dunia sudah meninggal dunia. Cek dokter nu hiji, corona batuk jeruk nipis peret cinum jager. Cek dokter nu hiji nggak bisa Pak Ustad. Apalagi kalau punya komorbid, punya penyakit bawaan, punya ginjal, punya paru-paru, punya diabetes, punya asma, punya hipertensi, itu bisa menyebabkan kematian. Cek dokter nu hiji, corona muriang kayu putih caklakeun cai panas sedot cager. Tungtuna aing lieur ieu dokter mana nu bener. Masa ulah loba tatanya ka dok. Umat Islam orang tanyakeun ka Al-Qur, tanyakeun ka Allah mah tarabo, Allah tara ingkar janji. Innallaha la tuhliful mi'ad. Allah tidak pernah ingkar janji. Allah tara bohong. Nu sok bohong mah lurah. Lain lurah di dia lurah aing. Oh sarua wae di dieu ge. Oh sarua. Atuh kusnya di parili wae atuh. Nu sok bohong mah camat, bejakeun ka camat cek aing gitu. Nu sok bohong mah bupati, nu sok bohong mah gubernur, nu sok bohong mah presiden. Allah tidak pernah bohong. Urang tanyakeun ka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Berbahagialah buat orang yang selalu bersih. Berbahagialah buat orang yang menjaga kebersihan. Berbahagialah buat orang yang selalu bersih. Berbahagialah buat orang yang menjaga kesucian. Berbahagialah buat orang yang selalu berwudu. Jadi umat Islam orang Kibaru, kalau tidak ingin terkena virus corona, yang pertama harus rajin wud. Sing tarik kodo rajin wud. Bu, camat mah ditah ge kokobok doang. Heueuh lamun corona na aya dina leungeun beres kokobok. Pertanyaan ti aing, kumaha lamun corona nempelna ceuli? Apa rek ngagorowok deui tah camat? Masyarakat sekarang cuci ceuli. Asup ka moal mah. Tapi Kangjeng Nabi mah hebat, Ibu. Islam mah hebat betul. 14 abad yang lalu, 1400 tahun yang lalu, boro-boro penyakit corona ngaran corona can aya. Tapi Rasul sudah mengajarkan umat Islam bagaimana cara cuci tangan yang baik, bagaimana cara cuci mulut yang baik, cuci hidung yang baik, cuci muka yang baik, cuci tangan sampai sikut yang baik, cuci kuping yang baik, cuci kepala yang baik, cuci kaki yang baik. Hei Islam, bejakeun ka camat, lain ngajarkeun kokobo nepi ka cokor kita di rumah ke Islam. Saya tanya, hebat wudu, hebat cuci tangan. Sing tarik hebat wudu, hebat cuci tangan.
lamun corona nempel dina letah beres ku cai diajarkeun ke kemu ku Rasul cokot cai sasiuk asupkeun kana baham kungkurahan di jero teh kucerak ka kiri kucerak ka kanan kucerak ka hareup kucerak ka tengah kucerak kana lak-lakan ger eta corona di jero lieureun gobraka ditu gobraka dieu paeh teh betul corona nempel dina irung mentak Islam ngajarkeun bukan cuci hidung tapi ngingsreuk cai kana irung. Ima kadang-kadang umur geus 50 tahun tebegu kudu wudu acan wuduna teh eta mah noelan irung tingali wudu nu alus lihat Kifayatul Akhyar lihat Takrib lihat Fathul Muin cokot cai sasiuk teuneun hanapeun irung sedot entong tarik teuing mesti lieur teuneun di tengah-tengah jepit ku tungtung curug tungtung jempol awahan sing tarik genep kilo corona kabur betul corona nempelna dina pipi goslul wajhi ngumbah be kosokan beungeut teh seuseuh corona nempel dina sikut pemerintah mah kokobok doang Islam goslul yadaini ila mirfaqaini ngumbah leungeut teh kudu pikara sikut corona nempelna ceuli ngumbah ceuli dina buuk ngumbah buuk dina roromeheun di roromeheun hese bahasa Indonesia na orang Depok hese. Kemarin kita datang abdi ke dokter, dok ada apa bu? Saya punya penyakit apa? Merombeh coba lihat ditinggalkan ke dokter ini tuh barulah cek dokter oh itu mah nggak usah ke dokter obatnya gampang apa dok? Menggusruk jadi obat merombeh teh menggusruk emang bahasa Indonesia mah sok hese ibu betul menurut Profesor Doktor Kusmanto dalam bukunya Indonesia itu punya 1126 bahasa. Aya bahasa Sun, Jaw, Iri, Papua, Maluk, Madur, Makas, Aceh, Lampung, Padang, Batak, Dayak, Palembang, loba. Tapi nu pangbeungharna bahasa sadunya nganukur hiji bahasa Kibaru. Tepuk tangan untuk bahasa Kibaru. Bahasa Sunda mah beunghar ece nyebut dahar ge loba. Dahar, daang, emam, mamam, tuang, neda, ngawadang, nyatu, jajablok, lolodok, tetegek, ngalembok, gagares, tilulas. Daharan ngumpul. Bahasa Indonesia mah nganukur hiji makan eueuh deui. Kiai lagi makan kambing, lagi makan eta kiai jeung me meni sarua. Heuh palurah lagi makan bebek, lagi makan lurah jeung bebek meni mirip. Di Sunda mah henteu kiai nuju tuang, pacamat nuju tuang, bapak nuju neda, budak keur emam, manila keur lolodok, doma keur nyatuan, bangsat kerja jablok, jablay keur ngalembok, beda. Ngan eta orang Sunda teh lamun ka Jakarta sok ngerakeun. Sanajan geus jadi elit politik, jadi praktisi hukum, jadi miliuner, jadi artis, jadi selebritis, orang Sunda lamun ka Jakarta ngerakeun, sok mamawa penyakit. Heuh penyakit mah. Saya mah ini mah ya begitu mah hayo sia mah dibawa. Tapi abdi ge sok sebel ke orang Sunda teh penyakitna hiji belagu sok tahu teh nyaho ge sok maksakeun sia eta mah tatangga abdi nini gogorowokan ke orang Jakarta pan ngerakeun jangan main ke sana di sana jalannya leueur atuh piraku aya bahasa Indonesia leueur nanti kamu tisereuleuh. Ibu mohon maaf saya asli orang Cimande 7 turunan aing orang Cimande. Di Cimande itu terkenal dengan pencaksilat. Menurut Disbudpar Jawa Barat tahun 2011 sudah diproklamirkan bahwa pencaksilat tertua di dunia itu pencaksilat kampung saya Cimande. Dan Cimande itu terkenal dengan panti rehabilitasi patah tulang. Urusan tulang Cimande bagianan. Keluarga besar saya keluarga besar ahli patah tulang. Uyut saya ahli patah tulang, kakek saya ahli patah tulang. Orang tua saya sampai sekarang ngurus pasien patah tulang. Adik saya, kakak saya ahli patah tulang. Mamang, uak, dulur, KB ahli patah tulang. Manukur aing nu teu bisa. Abdi mah lain ahli patah tulang, tapi ahli patah hati. Giliran Randa jeung Parawan aing bagianana. Ahli patah hati. Bapak saya umurnya sudah 70 tahun, tapi gagah kene. Tapi pagaweana ngurut
pasena loba di Jakarta, di Depok, di Bekasi, di Jawa. Eta kadang-kadang geus kolot bahasa Indonesia sok kacapluk. Datang pasien cek bapak abdi teh, ya udah silakan nangkuban. Ya pasien ngahulang naon nangkuban. Untung abdi sok hadir cek abdi teh tengkurap. Ai geus tengkurap teh ngaliuk deui teh pasien. Mau diapain saya Pak Haji? Ya mau saya derak bakin. Eta bahasa Indonesia derak bakin. Makanya Indonesia mah beunghar. Saya tanya negara mana yang punya 34 provinsi? Jawab yang kompak. Negara mana yang punya ribuan pulau-pulau? Jawab yang kompak. Negara mana yang punya ribuan suku bangsa? Di Indonesia suku bangsa loba mah suku Sunda, suku Jawa, suku Irian, suku Papua, suku Makassar, suku Maluku, suku Aceh, suku Hayam, suku Embe, suku Hidung, suku Jebra, suku Roromeh. Negara mana yang dilintasi garis khatulistiwa? Jawab yang kompak. Negara mana yang punya pedoman Bhinneka Tunggal Ika? Negara mana yang tanahnya subur makmur? Di Indonesia naon Allah ibu kabeh aya. Saudi Arabia beunghar neangan sampe aing teu kapangi. Indonesia mah beunghar tangka jauh aya. Awi gedang, jengkol, peuteuy, rambutan, duren, sampe, nepi ka sampe aya. Di dieu aya sampe. Ai sampe ngeunah dikulub ngeunah digoreng. Dihakan. Dua nana. Dua atuh rek dikulub barek digoreng itu dihakan. Aneh-aneh wae sih eta. Jadi nomor kahiji kudu rajin wud. Sing tarik supaya teu kena corona kudu rajin wud. Di mana cicingna corona biot orang yang wudu? Ceuli di kumah, sirah di kumah, beungeut di seuseuh. Leungeun di kumah, suku di kumah. Nomor kedua, wa zakaros marabbihi. Umat Islam kudu loba eling ka Allah. Saya tanya, nu nyieun dunia saha? Sing tarik atuh, nu nyieun dunia saha? Nu nyieun langit saha? Nu nyieun bumi saha? Nu nyieun Indonesia saha? Nu nurunkeun corona saha? Nu nepikeun corona saha? Nu nyagerkeun corona saha? Nu ngusir corona saha? Lamun yakin kabeh ku Allah umat Islam wa dzakara asma rabbih kudu loba eling ka Allah, loba maca Qur, sing tarik loba maca Qur, kudu loba sholat, kudu loba maca tas, maca makanya tadi ning aya salawat tadi baraca wae eta teh keur laku salawat eta teh. Salawat tibil qulub kalangan Habib Abu Bakar bin Salim, malahan anu nyarioskeun karangan Syekh Dardir. Ibu, eta sholawat hebat, sholawat tibil qulub, sholawat sifat. Lamun jelema maca sholawat eta, panyakit naon dicagerkeun ku Allah. Nu boga panyakit darah tinggi, entong sieun, teu cager-cager, geus salat baca 11 balik, niatan hayang cager darah tinggi, cager. Nu boga panyakit diabetes, asam urat, rematik, cager kabeh ku sholawat basito. Ku sholawat tibil qulub. Ibu, nu boga panyakit buduk, kupret untuk kudu salawat sifat mah jangan kotok ke cager eta mah. Anu boga penyakit hate sirik bidik dengki ujub ria takabur asa aing pang aingna asa aing pang geulisna asa aing pang kasepna asa aing pang beungharna asa aing pang pinterna eta ku salawat tibil qulub cager penyakit kitu lagi. Yuk kurang baca aya babarengan kaluarkeun suarana niatan kurang ngusir corona ti Kibaru supaya mangkat di ka Cina. Amin. Allahumma sholli semuanya ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha minta ka Allah wa Allah
wasobihi sakali ini niatan nyagerkeun panyakit awak kurang Allah nu boga panyakit angkat tangannya Allah stajib doana ya Rob tibil qulubi wa dawaiha niatan nyagerkeun panyakit wa supaya diberi kecukupan di zaman fitnah ayeuna baca hiji baut teh Allahul Rabbunal Qasadanal Wajadanal Likulil Kafanal Wanimal keluarkan suaranya Allahul Qasadanal Wajadanal likulil kafanal wanimal Allahumma sholli wa sallim wa barik nomor katilu geus beres eling ka Allah pas sholat mun hayang ulah kena corona kudu rajin sok sing tarik kudu rajin sok salatna ulah nu 5 waktu doang qobliyah badiah salat tahajud salat duha salat isra salat taubat salat tasbih lamun jelema rajin salat dijauhkeun tina virus corona ulah masjid ala lagreng eusina kok coba saya nanya aya di Kibaru nu Jumat nu salat subuh aya 500 urang eueuh sing tarik aya di dieu lamun salat subuh aya 500 urang eueuh 400 300 200 urang 100 50 urang aya salaki sia kamarana atuh hees innalillahi ibu mun boga salaki jam 5 hees kena wae nyokot termos kleom ajang naon boga salaki tara salat subuh geus lah terakhir di simkuring jadi lamun hayang ulah kena virus corona tilu hiji kudu rajin wud dua loba eling ka au nomor katilu rajin sok berhubung nu hadirna awewe kabeh ku simkuring dibere jampe eueuh deui makhluk Allah nu panggampang-gampang nafsu surga awewe simkuring lamun dijadikan awe ku Allah rek unggal penting yang sujud syukur ka Allah jadi awe panggeunah-geunahna gawe teu berat ganjaran buara radau hei ningali Ka'bah ka Mekah hese teh ibu-ibu gampang hayang ningali Ka'bah tatap wajah suami sakali ningali beungeut salaki ganjaranana sarua jeung ningali Ka'bah komo salakina hideung ngageblek ge kos Ka'bah nyium Hajar Aswad hese teh oh abdi 70 genep kali ke Mekah kakarak sakali nyium Hajar Aswad tapi buat ibu-ibu gampang sakali nyium salaki ganjarana sarua jeung nyium Hajar Aswad alhamdulillah entak balik di dia praktekkeun jadi kabangi salaki dia Kang Ka'bah mana Hajar Aswad deket cium eta sarua jeung 70 dosa maruraga hadapan Allah mun dosana loba nyiumna ulah sakali cium salaki dia Kang di jam 1 dengan jam subuh juga paling salaki isuk-isuk demo ke kewer ya gara-gara Al-Huda menang Ustadz di Cimande pemajikan aing balik jadi garelo kabeh gitu jadi kunci awe asup surga nganu keropat cek Kanjeng Nabi dengikeun dia bawa balik ka imah hiji salat 5 waktu awet nomor kedua puasa bulan Ramadan imanan wahtisaban karena Allah tilu menjaga kehormatan diri mun salaki keur eueuh ulah ngasupkeun tukang kiridit ka imah lamun salaki keur eueuh ulah sok ngasupkeun saha wae lalaki ka imah jadi sakali deui hiji salat 5 waktu kunci awe asup surga dua puasa bulan Ramadan imanan wahtisaban tilu menjaga kehormatan diri opat maut aya dina ridho salaki 7 pintu surga dibuka ku Allah silakan ibu pilih surga yang mana yang ibu mau asal ibu maut aya dina ridho salaki eta tadi aing ngomong salaki teu didengenya Allah sabab ridho Allah aya dina ridho
saya mendengar detik-detik wafatnya Ibu Haja Munjilah di pangkuan suami. Arek kumaha teu ridho salakina di pangkuan suami, zikir di pangkuan suami. Kita doakan, saya yakin beliau ahli surga. Nah ibu-ibu ge mun maot hayang ahli surga kudu kitu, kudu neangan ridho salaki. Selesai ibu-ibu mah. Asal salaki ridho, maot surga bagianan. Luar lain amin laksanakeun. Amin amin sia balik di molotot deui. Nyangan ridho salak insya mudah-mudahan sim kuring ngadoa kabeh nu hadirin sing jadi ahli surga. Mudah-mudahan sing parinan taufik hidayah bisa melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, waktu parantos menunjukkan jam 12 kurang saparapat. Abdi mah kadengan ukur idholus surur karena bahagia saya bisa ikut andil dalam acara haul kasepuhan Ibu Haja Munjilah. Mudah-mudahan saya berdoa ini pondok pesantren semakin maju dan berkembang, mudah-mudahan semakin barokah dan bisa mengeluarkan generasi bangsa yang berguna bagi Indonesia, bangsa jeung agama. Mudah-mudahan ieu kampung jadi kampung nu barokah, kampung nu pinuh ku lautan rahmat, kampung yang penuh dengan lautan maghfirah, sehingga jadi kampung yang qaryatun thayyibatun rabbun ghafur. Pandemi segera berakhir, ibu-ibu panjang umur sehat walafiat hasil maksud, dan mudah-mudahan acara hari ini dijadikan satu amal kebaikan yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bobot sapanon carang sampakan bengkok sembah hijing sila landung kandungan layar Aisyah dan jejer liat ilmu pangyong timang taraju sakitun kepesanggem kilang jeung langkung nyon ganda punten kakirangan anak mutlak kabo dan simpuring pribadi langkung nama izin Allah Subhanahu wa taala. Wallahu muwaffiq laqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah biridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.